Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Shobihul maqasid yang saya hormati dan dimuliakan Allah, sebuah rencana manusia tidak sesuai dengan rencana Allah. Tanggal 1 ini rencana pengajian di tempat ini adalah jam 1 siang. Qadarullah, karena sudah ada niat Shobihul maqasid ingin jam 9 atau ingin jam 10. Alhamdulillah, takdir Allah, jadwal saya yang jam 10 itu di-cancel, dialihkan menjadi pada duhur dan pahili, dan itu juga di luar dugaan. Yang jadwalnya kita tuker hari ini, yang tadinya siang, itu mereka mundur. Akhirnya saya siang ini harus ke Gunung Hawu, Cililin, ya. Makanya Ustadz jam 10, wah jam salapan karena kita udah survei jalan ke sana, perjalanan 4 jam. Jadwal Ustadz di sana jam 1. Makanya alhamdulillah Shobihul maqasid berbesar hati untuk datang untuk acara sekarang jam 9. Yang paling luar biasa, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir bisa jam sabaraha wae eta nu pokona. Da Ustadz hebat ge ari teh aya jamaahan masamanya atuh ya. Makanya kita saling menghargai. Ustadz juga menghargai jamaah, jamaah juga menghargai Ustadz. Karena kita masing-masing untuk berdoa bagi Shobihul maqasid. Ku Ustadz didoakeun sadayananya cing sarehat panjang iswa. Eta we nu pokok heula. Pokona mah aya panjang iswa heula we. Karena loba duit ge ari pondok umur. Ya. Dan buat apa kita juga banyak sesuatu kalau kita tidak sehat? Karena itu yang kita inginkan. Nah, sedikit aja. Yang kedua, ini yang kedua. Dulu saya lagi masantren, guru saya bilang begini. Lamun budak hayang soleh, tong ngantunkeun 4 poin. Sok geura budak mah soleh. Bisi ibu bapak capek kumurang kali, keun we. Naon hiji waktu ge bakal bageur. Ngan nu pokona mah nu 4 ulah ditinggalkeun sakitu we. Saya dulu tidak kepikir, Bu. Baru kebayang dan baru terbongkar 17 tahun setelah saya punya anak. Naon tadu anu eta teh cing teh, nu 4 teh naon. Dan beliau hanya menyampaikan globalnya saja. Kata guru saya begini, sok we seuna eusina mah taliti we. Budak hayang soleh mah pokona mah 4 we kieu. Yang pertama, ibu bapak adalah apa? Yang pertama, mun budak hayang soleh, budak hayang bager, budak hayang nurut, hiji tong eureun ngadoakeun budak. Itu pertama. Bu, saya terbayang, Pak. Prage ngadoa ada biasa. Tapi ternyata bukan itu maksudnya. Kenapa? Karena ternyata mun budak hayang bager teh ngadoakeun teh lain geus badan. Jadi urang mah ngadoakeun budak teh di mana budak geus katingali baong. Nya budak geus hese diaturnya kakara didoakeun Rabbi habli minas sholihin. Padahal bukan seperti itu. Beliau merinci satu-satu setiap patu masuk ke pesantren. Tahjang nah lamun budak hayang bager teh hayang soleh ngadoana teh hiji. Ketika masa pembuahan atau reproduksi, ada sebuah doa yang disampaikan oleh orang tua untuk kesolehan anak. Doana nu mana? Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana. Oh eta. Jadi sanes ngadoa tos SMP SMA budak teh. Jadi can jadi budak we geus aya doana. Nu ibu teh jeung bapak nu tara di paraket teh geuningan doana teh. Ya. Nya jauh budak jauh sugan teh Ustaz teh aya doana aya ibu-ibu 8 budakna Ustaz aya doana bade hubungan teh aya cing teh mah nah cenah da mah tara make doa tapi kumaha murang kali ayeuna mun kitu we cenah mah ge eta geuningan bu ti dieu keneh dari mulai bahan manusia itu sudah ada doanya. Bismillahi Allahumma janibis syaitan wa janibis syaiton ma rojaktana, begitu. Jadi ternyata anak belum jadi pun itu sudah jadi rezeki bagi kita. Punten punya aya jami ngahaja we ngarah teu loba budak. Batur mah ngahaja yang boga budak ka ditu ka dieu dugikeun ka simkuring mah aya jami ti Sukabumi ngahaja tos 13 tahun teu gaduh murang kali.
Neng di mana di Sukabumi cenah Ustad. Kadia bere naon? Abdi teh tos 13 tahun cenah teu gaduh urang kali. Terus naon urusannya jeung Ustad Ucu? Aya nu ngawartosan. Mun hese budak mah ka Ustad Ucu kitu kan kasimkuring teh jadi gegebegan gitu. Emang naon atuh sing teh nya? Ustad Ucu namun cenah aya nu ngawartosan tuh ka Ustad Ucu hese budak mah. Kabayang kusimkuring kumaha ieu ngomeanana ieu nya. Begitu ditanya, atos diparios sing ka dokter. Neng tos diparios ka dokter nah 13 tahun 32 murang kali parantos na Ustad. Terus saur dokter kumaha? Saur dokter teh carogena teh cenah eta teh sperma teh lamun kaluar teh henteu ngablesat. Jadi carogena si sperma teh kikituan acok-acokan. Jadi ieu sel telur tos ngantosan anu ieu lambat datangna. Jadi nu saya telur tos ngagajar rongkeng nu ieu can terapi. Nya lamun dina hayam mah nu hayam mah disebut teh cacing calang, Pak. Simkuring neme emut kadinya. Oh gitu. Atuh teras naha atuh neng. Atuh katingali atapan salaki geuningan. Spermana acok-acokan. Atuh tinggal ganti salaki we kitu nya. Biasa Ustaz abdi teh cenah bogoh keneh kapunan ceuk teh. Saya masih mencintai suami saya tidak mungkin diganti suami saya. Tapi bagaimana saya berikhtiar katanya untuk anak aduh saya punya anak. Atos atuh neng geus sidik ieu salaki kieu. Ayo mah tawakal we ka Allah. Da ku Allah meureun tos digitukeun, da usah kitu boga ubarna cing teh kumaha ngarah sperma ngablesak. Teu aya lanungna naon cing teh sok. Mun usah pangdoakeun, didoakeun mah insyaallah. Lalu saya tanya, Bu, Neng, nah betah yang boga budak? Jawaban aku mah, Ustad, abdi sieun engke di mana kolot teh aya nu ngurus. Sakitu. Punten, Bu. Lamun aya nu emutan kitu ieu teh tos kaganggu. Kenapa? Karena nanti semakin tua belum tentu anaknya ngurus. Begitu. Da cantahan tos atuh. Budak ngangandunkeun urang kali Bu ayeuna bararadag ngurus urang, da cantang tuh. Bawa teh urang badak teh diurusna ku batur. Dan saya melihat teman saya kemarin istrinya meninggal dunia 3 bulan setelah itu suaminya. Anak-anaknya paling besar itu SMP. Kusimkuring teh kabayang ieu kumaha Allahnya masihan ujian nepi ka kaki dugikeun ka diemutan ieu budak kumaha emut dina Quran asya an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum tah ku urang teh kapikir Allah mah geus yakin budak ditinggalkeun panggedena SMP ku indung bapana ku Allah geus disiapkeun sagalana da ieu teh geus direjekian ku Allah tingawitan can jadi gal. Makanya Bu, Ibu, Bapak tong salempang sakitu we. Punten Bu, di antara budak sok baong, urang sok mikiran. Di mana budak aya masalah sok kesel sakitu. Tong kesel budak. Naon sababna? Tapi kakeseleun budak atuh. Ya, ngan urang cing sabar, mayunanana cing jemar hate. Tinggal kapungkur mah lamun jami Bu, lamun urang kali kahampangan jeung kaabotan eta teh dilahun budak teh. Naon sababna? Ngarahnya budak. Da ayeuna mah henteu atuh budak ayeuna mah dipemper. Dipemper budak ayeuna mah ngarah awak urang teh kakihan awak urang teh kanon tidak pernah terkotori matak dipemper hiji waktu ibu bapak bakal dipemper ku budak sakitu so hukum alam eta mah sunatullah wayahna urang ge bakal dipemper ku budak begitu urang kolot dipemperan ke ku budak naon sababna da urang ge sok memperan budak matak simkuring emut keneh dugikeun ka ayeuna mah entong sedong dipemper nah keun bae cenah ngarang bisi engke ngarah kaur bisi ngarah ngurus engke bisi naon bisi teu ngurus sakitu we tah eta ilmu sepuh kapungkur weos nu atos mah atos nya nu atos mah atos nu kaduana asal aya we keur meuli pemperna sakitu we ya ini yang pertama ini namanya apa atau produksi ketika masa reproduksi ada doa Allahumma janibi syaiton wa janibi syaiton ma rojaktana beres terjadilah pembuahan mulai di sini ada doa yang berbeda lagi Rabbi habli minas sholihin makanya Rabbi habli minas sholihin itu doanya Nabi Ibrahim yang disampaikan ketika dalam perut ibunya dan itu usia 17, 18, 18, 20 punten ibu-ibu bapak-bapak ieu dugikeun ka barangkali urang jeung kaputu yiswa 17, 18, 18, 20 mingon dina patuangan eta teh doa anu panghebatna ti orang tua bakal dijabah langsung ku Allah di dia kan non margina karena di usia itu 17, 18, 19, 20 itu ada malaikat
yang meniupkan roh kepada bayi itu, dan dia menentukan 4 nasib manusia, rezekinya, ajalnya, kemudian jodohnya, dan badda dan celakanya. Di Iswaeta 17, 18, 18, 20. Begitu usia dina 17 bingon, ada ayam malaikat dina rahim ibuna. Mata doa ibu ramana diserap kumurang kali di dia. Ustaz, kapan berdoa buat anak agar soleh? Iswaeta sakitu. Iswaeta sakitu nya. Mata keur iswa 17 minggu, 18 minggu, 18 minggu, ieu teh ngadoa wae murang kali. Yakin jadi. Kenapa? Karena di sini mulai Rabbi habli minas sholihin. Nabi Ibrahim ngadoana di payunan Siti Hajar, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Eta teh dina iswa opasasi, di urang masuk aya opasasihan. Padahal itu 17, 18, 18, 20 mingon. Kadewe hati-hati didinya mah. Naon margi lamun ibu ramana sok resep dangdut si budak teh bakal ngadoa bakal kitu. Da diserep di dia. Maka kudu hati-hati. Ibu ramana keur bobot nya iswa sakitu 17 sok budak gitak beuh teh di jalan sarua budakna teh. Ngan ku urang teh karaos eta teh. Malahan sekarang ada penyakit di Swiss yang baru di anak namanya sindrom Asperger. Sindrom Asperger itu adalah anak usia 3 tahun, anak usia belum pas tapi dia ngomong kos orang tua. Murang kali teh bu cawoka ngomongna kitu we kos kolot, lamun murang kali ngobrol teh kos sepuh we eta teh kade murang kali ieu lain pinter, ieu budak teh gangguan namina sindrom Asperger, namina teh nu kitu teh. Dan sindrom Asperger itu dipengaruhi oleh apa? Ternyata ibunya ketika dia hamil di usia 17, 18, 19 dan 20 minggu sok ngobrol jeung tatangana nu cawoka, dan dia ngobrol bahasa-bahasa yang kasar, si murang kali diserap di dia. Ini namanya sharp image negatif namanya. Betul, usia ini awas lamun ngobrol kasar atau sok ngadangukeun dina lingkungan anu kalasar, si budak teh pinter padahal teu diajarkeun ku urang teh. Ngan urang kali lancar nyairos eta naon margina diserap di usia 17, 18, 19, 20. Tidak eta. Mata Nabi Ibrahim adalah kumaha? Rabbi habli. Habli teh ieu teh. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Mata tinggal Bapak Ibu. Nabi Ibrahim mah putrana jaranten Nabi sadayana. Di Siti Hajar janten siapa? Ismail. Di Siti Sarah Nabi Ishak. Engke kadieuna jaranten Nabi sadayana. Kenapa? Karena ini dilakukan. Sok cobian praktekkeun we eta. Ini luar biasa. Di Ummul Qura di usia 17 minggu sampai 20 minggu, ibu-ibu wajib hatam Quran. Ngarah budakna bisa minimal teh tahfidz ge hatam Qur'anna. Mata tong dipilih Qur'an mah surat naon we. Ya udah usahanya budakna kasep budakna cenah lalaki ngarah kasep baca surat Yusuf tingali salaki siga saha. Mun salaki urang siga saha jo hayang siga Yasus siga Yusuf salaki urang siga saha. Ya cenah ka geulis Nabi Yusuf sok tinggal Nabi Siti Maryam tinggal ibu siga saha. Da budak ngomong pangaruh beungeut mah tina naon lain tina bacaan pameun teh mah tina naon tina bahan urang sadayana da moal aya tuh ibu hoyong ulang kali siga Nabi Yusuf pameun teh hoyong apa Nabi Yusuf siga saha nya begitu nanti kan berat bagi kita, biarkan aja begitu anak kita siga seperti suami saja atau suami ibu itu berbahagia berarti apa suami regreg sabi siga bapakna. Tapi lamun ibu ningali budak, alah siga Pak RT. Tuh, yang kayak udah ada curiga deh. Karena ini syauq namanya. Ibu ini syauq, makanya baca surat Yusuf, baca surat Maryam, baca surat Al-Baqarah, baca surat An-Naml, baca surat Hujurat. Naon da sae atuh sok hatamkeun dina iswa eta 17, 18, 18, 20. Tamat Ustaz di 4 mingguan tamat 30 dinten teh sadinten sajud. Mun sadinten sajud dibaca ku ibuna setengah juz ewang jeung caroge. Pak, bapak setengah juz, mama setengah juz. Dangukeun sepeng murang kali di dieu baca ku ibu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Budak teh di dieu teh tenang ngadangukeunna ge. Ieu mah iswa eta acolok-acolokan. Mata budak mati acolok-acolokan terus. Usia berapa?
17, 18, 19, 20 minggu. Beres dari situ. Mulai si anak berkembang. Itu di masa dia pembuahan yang sangat hebat, dan malaikat langsung yu'amminunal malaikat, diaminkan oleh malaikat apapun yang dikatakan kepada bayi itu. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak soleh. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak nurut. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak pinter. Malaikat dilebet. Amin, amin. Langsung nyalur karena otaknya. Punten bilih di ayan uninga jurusan anatomi patologis yiswa bayi dina yiswa opat sasih etete tos kabentuk telinga pendengarannya, otaknya, dan struktur tubuhnya. Itu sudah terbentuk semuanya. Nanti setelah itu mulai pengembangan dari apa bentuk-bentuk manusia. Di 4 bulan sudah disempurnakan oleh Allah. Hampir semua panca indera dirinya oleh Allah diberikan kekuatan. Makanya di 4 bulan hebat sekali. Itulah yang disebut dengan apa, Bu? Golden time. Waktu emas untuk berdoa bagi anak. Yos matos we. Tos we matos tong de palikiran. Nya, ngarieun dewe nu anyar ayeuna mah. Sok ngarieun dewe. Pasien bieu cek usah ucu sing nyasa kabita cenah. Bari ngadoa teh ti mimiti rek bade non huju hubungan teras aing dina patuangan isu sakitu. Mah teh asa kabita atuh kumaha cenah mah. Atuh da mah geus kolot atuh kumaha. Ya lamun mah udah kos kolot kumaha atuh cenah. Mun ari bapak yang ngorokan deui, hayang. Harus kita mama yang ngorokan deui, ada atuh geus kolot. Atuh da bapak yang boga orok kemi. Kumaha atuh? Tah ti dia sering debat, Bu. Akhirnya sulit untuk ibu menerima. Akhirnya tos nu atos mah teu naon. Da urang ge gaduh ceng-celengan tina hasil doa urang. Beres, Bu? Pak, keluar budak tinggal. Begitu berawal urang kali doana beda. A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin. Pangian surpun guru luah lepas ngadoa da ngadoana ge ti luhur keneh, Bu, geuningan Pak. Sanes ngadoa hungkul nu tadi Robi Habli, tapi ternyata dari atas, dari mulai si bayi itu keluar dan dari rahim seorang ibu keluar, ngeng budak keluar. Doana terus beda. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin. Beres. Urang kali didoakeun eta. Sok, punten. Bu, biasana Pak, lamun budak keluar doana naon? Tah, eta doana cek Nabi ge. A'udzu bikalimatillahi tammah. Ya Allah, aku lindungkan anakku kepada kalimat-kalimatmu yang sempurna. Wa min kulli syaitonin wa hammah, dan aku berlindung dari godaan setan yang akan mencelakakannya. Wa min kulli ainil lamatin, dan dari godaan mata yang akan dia itu memalingkan dari hidayahmu. Budak namanya bro tos didoakeun eta. Berarti hebat budak kayang soleh teh, Bu, geuningan didoakeun tina patuangan keneh nepikeun kabro lagi doana beda. Ibu engke bilih aya nu babar nya ngalongok anu deme babar doana eta gitu. Nya doana nu eta nu namanya. Nya punten ras teh tinggal ngong keluar murang kali. Nah, begitu budak keluar cing, Bu, jauh natang jauh sararuping rezekina nya. Panti itu kan ya doana rizkina terus jadi budak teh dengan keluar aya nu nyanak ramina, aya nu nyanak leupet, aya nu nyanak bala-bala, aya nu nyanak gehu kanggo saha lah. Da budak macan kana bala-bala tuh kerek bisa ceurik budak nage. Si anak baru bisa dia itu menangis dan dia pun tidak dikasih apa-apa. Begitu dia menangis hanya diberikan ASI. Tapi begitu dia lahir dan dia keluar menangis, apa yang dikatakan rezeki bagi siapa? Bala-bala lain keur inungna, da inungna ge can patos. Bal bu gehu lain keur bab yeung inungna, da nu ngehekok masa bapana. Bapana jeung ngalimet duanya, budak nu kaluarna bapana nu beukah. Sabab naon taye anu di awal teh ya marojak tanah rezeki budak jeung rezeki kolot moal pahit moal pahit matak tong lieur mayunan murang kali mah, Bu, rezekina beda sakitu. Punten, Bu, saya ngobrol kemarin dengan seorang yang dia anaknya 18. Mak, sabaraha sabaraha murang kali 18 Ustaz. Ya Allah 18. Eta si teh kumaha babarna? Ustaz ngabaroloson we.
dateng ngange bidan sadayana ge naon ngange ku paraji sadayana ge berosot budak 18. Tapi kumaha Bu prinsipnya gini, Ustad da ayakin loba rezeki loba budak sakit. Budak ayeuna mah tos beda mindsetna, tong loba ting budak cenah bisi naon bisi lieur mata can budak kaluar wae indung bapana mah geus lieur. Budak jajan wae saha nu lieur? Indungna budak ngalieureun teu? Sok harus jang lieur teu? Alhamdulillah cenah bahagia tuh tinggal. Oh siap mager lieur cenah jajan wae. Kenapa? Karena berbeda mindset, berbeda pola pikir dan itu jadi rezeki bagi kita. Pun anak budak ayeuna terus gaduh tilu si muring incu. Urang kali ku sebut diperhatikeun nomor 1 nomor 2 dari rezekina teh beda-beda. Sakapeung lamun nyanak tinu pangaosan budak teh teu beukieun geura. Nya mun tina pangaosan teu sadayana dituang ku urang kali. Asing teh itu dahareun teh ngeunah sing teh asana bapa da teresep senapa tuh tinggal kitu nya we. Oh keur saha keur indungna. Ku Allah tos dibagi. Mata kantos sim kuring eta nyanak tuangeun brownies wadahna begitu dibuka gehu pedas budak yo molotot urang kali. Asal bapak sun itu sun teu ari cangkangna brownies na ari jerona gehu pedas da eta mah Bu. Tiap ngawa brownies nu asli teu percaya. Da jol kieu we moal teu gehu pedas jeung bala-bala jol kitu we. Mata punten ka ustad mah teu ngabohong. Naon sababna lain naon lain keur ustad keur budak. Budak geus ngadagoan. Aya nu nyanak eta tinggal di jerona teh ari kue kaleng jerona ranginan. Kongguan geus halus budak gagajengan atuh rek muka kongguan dibuka teh ranginan. Da teuwi ka ayeuna mun mawa kue kaleng teh percaya we saeutik budak mangagil juta itu. Barudak di remaja masjid mah hese. Sakapeung 10 urang remaja masjid geura 10 kitu aktif kabehanana tinggal tiluan nu tilu ge geus aktif geura. Kenapa? Jangankan bertambah, yang ada saja berkurang. Non margina ieu ayeuna lama. Apa Ustaz ayeuna lama itu? Si budak ayeuna mah teu betah di imah jeung di masjid. Sabab socana loba kagoda, ku gogoda di luar. Jadi we betahna teh di jalan. Betahna di jalan. Kartos eta mah kawaler tina doa eta. Tina doa. Entah lamun murang kali tebetah di bumi, tebetah di masjid, eta teh naon? Ainil lama namanya. Karena dia sudah mulai tertarik ke area-area yang lain. Ditelepon teh ke urang, "Teteh, geura uih atuh tos wengi di mana?" "Ieu cenah nuju hangout." Hangout teh naon? Hang teh panas, out teh di luar. Jadi panas di luar. Ya. Itu terjadi seperti itu. So, Bu Ibu, karaos ieu teh lalawora, Bu. Ngadidik urang kali ayeuna lalawora ku zaman ayeuna luar biasa. Ini yang harus kita pahami ya. Jadi itulah ibu-ibu bapak-bapak. Begitu keluar beres aya usah doana urang kali masa perkembangan aya kumaha doana cepeng urang kali ieuna ieu tah. Punten nya dilaan. Musim kuring. Punten. Yiswa SMP SMA sering dicabak masakan. Sing diki masakan. Ku ibu doakeun 2 anu paling populer. Hiji Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Hiji deui doa ieu. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha'i fiddin mubarakan hayatihim fid dunya wal akhirah. Cepeng ieuna mun urang kali lebet SMP SMA Bu. Kieu teh. Sok ieuna seneng ngadeg-deg ieuna. Ieuna cenah karasa ku budak nyut-nyutanana. Engke ibu bari ngadoa, bapak bari ngadoa, karaos ku mun-munan budak beres. Asup kabeneran doa urang. Doana Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Hiji deui anu doa Umar nu hebat naon? Umar mah mun aya urang kali hiswa sakitu sok dicabak ieu. Mastakana dicabak bari didoakan enggak? Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha'i fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Sobian 14 dinten doakeun budak bari dicepeng mastakana dahsyat. Si murang kali nurut ka urang. 14 dinten tong lirik. Ustaz terbuka kabuktosa. Punten Bu, mau ngomongkeun batur, pun anak lamun geus di warnet ti payu, nagen atuh. Dibikeun ka 6 jam nuju sumara warnet ti payu. Ah, di kieu we nuju main game.
Allahumma ij'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnati wa fuqahai fiddin mubarakan hayatum fid dunya wal akhirah. Nagen we sim kuring cari kikireunana kunana nuju main we di ayeuna jadi ustad. Ustad nya ada urang cing ridho we keun bae tong dicarekan budak. Tapi lamun ayeuna dicarekan si budak bakal ngencar atuh. So si main we sia badegong sia maneh budak ngadon badegong dikitukeun atos barengan ameng ibu barengan murang kali dudu main gintong dicarekan entong dicarekan cepengan mastakana ku urang kapungkur mah di warnet ayeuna mah dina HP naon bentenna beda tempat hungkul ti payun mah di luar ayeuna mah di jero imah ku urang barin kieu teh cepeng mastakana Allahumma ja'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an wa sunnati wa fuqahai fiddin mubarakan hayatum fid dunya wal akhirah tetep socana ku ibu cing hate maj asupkeun kana hatena mayah rujuk bil qalbi tandubu bil qalbi engke kaluar tina hate mansuk semua ke hati dia murang kali teh kieu we 14 dinten Robi murang kali bagus budak mah alhamdulillah Ustaz salaki capeng sirahna kieu ku ibu sarogi ibu sami di kieu we Allahumma azwajan sholih rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama kana teh keur doa eta kieu keun tah salaki tapi kudu nyarita heula abis itu ya ibu jo asyar kapalkeun ti Ustaz cek Ustaz cepeng cenah sirahna ku ibu jo cepeng kieu Allahu rabbana hab lana kana kieu naon ieu teh cenah ngobrol heula ku punten ieu mah cek Ustaz bios bade dicepengan masyarakat rek di kumaha rek didoakeun cepengan ku ieu Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama salah kita jawab belengnya alhamdulillah bunda akara disepeng sirah kuduaan hiji ku tukang cukur dua ku bunda alhamdulillah kartos Bu Umar tinggal Umar memenakan murang kali di mana we nuju ameng dicepeng mastakana dikitu ku Umar mah Allahumma ja'al auladana itu keras apa doana lah sok sakali deui mau diulangi deui beda mayar Allahumma ja'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqahai fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Ya Allah, jadikan anak-anak kami soleh semuanya. Awas Bu, sanes siji sadayana. Allahumma ja'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an wa sunnah. Ya Allah, jantenkeun pun anak teh dijaga ku Qur'an jeung sunnah wa fuqahai fiddin cing paham kana agama engkena teh kadituna teh cing resep ngaji cing resep kana agama teu mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah mudah-mudahan hidup mereka berkah di dunia dan akhirat. Tinggal Bu doana sakedik tapi mujarab kurang kali dicapang ieu teng jo langsung alhamdulillah dipraktekeun mah geuningan murang kali ge nurut sakitu we beres tah tos Bu murang kali siswa sabaraha Ustaz eta sakitu we nuju SMP SMA sakitu we awas Bu murang kali nuju sakitu mah kudu lepeng kudu seueur dicapang seueur dicabak gitu kan beres Ustaz pun anak tos rumah tangga sana tapi itu aya masalah wae tong salempang aya doana Rabbi auzi'ni an askura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amal sholihan tardahu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni ilaika minal muslimin aya doana bisi murang kali tos rumah tangga tapi aya masalah kene surat Al-Ahqaf ayat 15 eta teh Rabbi auzi'ni teh keur murang kali nu yiswa 40 masih kene masalah tos gaduh bojo, tos gaduh carode, tos gaduh murang kali, tapi budak teh pika kesel we ka urang teh malahan leuwih rudak tibatan budak keneh. Bagaimana? Enggak perlu khawatir. Aya doana, nu mana? Nu eta. Bacakeun Al-Ahqaf nu eta.
Kadi neng teteh kadi mah teh nyasa kesal cenah mayunan haranjeun teh nah nyasa kieu wae dikawinkeun teh ngarah saleh maneh teh cenah nah kieu wae tong nyarios kitu nuju bobo we doakeun Rabbi auzi'ni an askura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amal sholihan tardahu wa asli fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni ilaika minal muslimin. Ibu nuju salat tahajud pantengkeun hate jeung pikiran kamurang kalih anu yiswa sakitu doakeun eta dina sujud engke nepi ka ditu disebabna teh vibrasi aya energi nu nyalur ka ditu teu kedah dipayun kedah dipayun di katebihan sok naon da simkuring geus saeueur sumping Ustaz pun anak sabari isuana 4 tilu cenah eta cenah ngan beak jeung beak we cenah ka abdi teh ngajengkelkeun kumaha cenah Pak Ustaz mayunana di papatahan geus moal nurut iswa sakitu mah tos we doakeun mana doana tah ieu jebret doakeun 2 mingguan tidinya Pak Ustaz pun anak ngagabruk nangis payunan abdi tuh dah hebat Nabi mah Allah ngajarkeun ka urang sadaya beres tanya Ustaz pun anak bade pupus sakitu cenah purang barek maot mah neugeun cobat atuh cenah ieu mangan kitu we budak teh cenah bagot cenah kitu tong salempang bu aya doana keur budak nu rek maot nu mana doana Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah murang kalih nuju ngapan kieu ya Allah pun anak asa can soleh wae tong salempang memeh ngantunkeun doakeun nu tadi cabak ku ibu ku bapak keluarkan hati orang cing ikhlas kan baik. Nabi pernah mengatakan kepada seorang ibu yang anaknya durhaka, dia sampai tidak mau untuk melepaskan kedurhakaannya. Cek Nabi, kalau anda tidak akan memaafkan anakku, aku bakar anakmu. Akhirnya si ibunya datang karena takut anaknya dibakar, lalu dicepeng, jangan dihampura aku mama, Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Barangkali nanti ibu ngiceu ka induna geletuk. Mudah-mudahan musmulawatina gitu matak saur pun guru tong leupas ngadoakeun eta geuning doana teh dimimiti can jadi teh beukeun karek mawa patorosan disimpuri ari timurang kali ka urang doana sabeureji lan ngan hiji ti budak ka urang mah tinggal ngan hiji Rabbana birli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira ti urang ka budak mah loba doana kau naon Ustaz keun we ngarah loba pahala kartos rada kagambar ayeuna mah oh ti dieu geuning mah mudah-mudahannya si Acep anu murang kalih nu tadi disepitan mudah-mudahan cing janten murang kalih anu piluhur dugikeun ka handap teh soleh lahir batin sakitu intina so cakap sakitu kan nama hiji ieu teh yang kedua di mana nu disunatan teh ya, tong tamat sadayana ya tapi kita harus apa harus belajar dari memahami hidup itu Pak simkuring ibu alhamdulillahnya kena entong ngomongkeun batur da dosa ngomongkeun batur mah mending ngomongkeun sorangan we asal ulah ria dasar basalah usah dia tuh nerangkeun batur geura gibah ari nerangkeun sorangan ria rek ngomongkeun saha mah rek nerangkeun monyet ya nah begitu dan saya berharap begini ya saya berharap anak-anak dan cucu saya juga dia mengikuti apa yang disampaikan oleh Nabi. Kita juga sama, Bu. Bu, berapa fungsi doa buat anak? 3. Doa berfungsi untuk kita berdoa untuk anak berfungsi buat apa? 1. Awas ya. Tong ngandalkeun teuing ka doana. Naon sababna? Sesuaikan dengan fungsinya dulu. Takut nanti fungsinya tidak sesuai. Hanas ku urang haben digeder ku doa, tapi ternyata tidak sesuai dengan fungsi doa. Akhirnya apa? Lain doa nu teu diijabah ngan urang teu apal wadah. Apa fungsi doa? Yang pertama adalah doa untuk meminta bantuan Allah. Itu yang pertama. Untuk meminta bantuan Allah. Sanes maksa Allah nyungkeun bantosan.
Kantos nguping selama sim kuring nu kieu teh geuningan aya budak kos rumah tangga langsung mas bapak bade misah be bumi ari ka mana ujang aya bumi cenah bade diical abdi teh alhamdulillah arek misah be jeung si Neng teh cenah ngarah mandiri sabaraha hargana 100 juta syukur atuh mung ieu teh cenah ujang teh prayogi tambihan aya kira bantos ku bapak jeung mama dibantuan ku bapak geus boga sabaraha duitna anu 100 juta teh cenah ku bapak dibantuan mun cenah kerek aya 50.000 berarti sabaraha deui 88 juta 850 lain minta bantuan atuh eta mah nya manya minta bantuan bisa kitu mun atuh da abdi nu aya 50.000 sabaraha imana 100 nya ari mana si atuh kumaha dina ayana ge mawa ka dibere naon sabab da bisi budak ngabohong tapi hiji uyikeun kieu Pak Mama aku mau pindah katanya rumah ada rumah mau dijual di komplek berapa 100 juta cuman aku ada kekurangan katanya berapa saat kamu udah punya udah ngumpulin alhamdulillah katanya mama sudah punya berapa saya punya 99.950.000 sabaraha deui kurangna ngagolosor ka hartos teu ayeuna nah doa can diijabah sabab urang loba teuing tutupkeunana sakitu lamun urang tos nyiapkeun bahana mah moal Pak di ari jabah enggak. Kenapa? Karena kita siapkan dulu. Sok siapkeun heula. Lamun budak hayang soleh, da teu cukup ngadoa hungkul. Urang da teh heula kudu soleh. Ngarah bahana tos aya begitu ngadoa anu tadi teh Rabbana hablana, Rabbi habli. Da tos aya bahana cek alo teh golosor we. Kan beda manehna ge geus soleh, bapana soleh, ibuna soleh, budak teh babari we. Naon margina? Bahan tos aya. Kartos ayeuna. Sok sakitu. Bu, punten Pak. Mending keneh tuan jeung asin tapi asli atawa jeung golek tapi dina HP. Kan? Ya dina HP jeung sop kaki bu. Abang we kutap ketap. Tapi begitu aslina jeung asin, cing ngeunah mana? Nah, iya. Kenapa? Karena yang ini life engineering. Kalau yang ini life engineering, ini adalah rekayasa hidup. Anda hanya menonton, walaupun tayangannya hebat, tapi itu asli. Mending iya we asli, bukan engineering. Ini bukan rekayasa, tapi dia asli. Cing asli nikmatekeun bae itu malah lajo hungkul. Ya, so kurang angkat manasiknya, iya. Bu manasik kataгаlega. Mana sih kata galaga kukuringan kan ingin kakak bahan mayar sabaraha 20.000 tapi muriling tapi dina TV urang ningali anu keur ngurilingan dina TV dan itu mah bu teu aya geus kukurilingan heula ya nya atuh suga deh bari nguriling di dieu teh ngadoa ka Allah hirup mah kitu we ngadoa mah harus tidak boleh life engineering ngadoa mah kudu rieu komplas. Dua, buat apa doa ada fungsinya buat anak. Yang kedua adalah apa? Berdoa untuk menyelaraskan keinginan kita dengan keinginan Allah. Lamun Allah teu acan selaras moal ijabah, tapi lamun sesuai jeung wadah urang sok. Punten. Tong loba teh ngadoakeun budak hayang ieu bisi wadahna teu siap, karunya budak. Bisi olat. Tos ya Allah, mudah-mudahan we pun anak jurusan eta cing lulus sakitu we. Untuk sagala ting hayang budak teh atuh. Naon sababna bising ke modal. Nu tadina budak teh hayang kieu ari teh bising ngajalalap tuh. Naon tah eta. Tah ayeuna teh bu seueur nu ngajalalap teh nu eta. Modal ku sabab teu sesuai jeung wadah. Urang nyuhunkeun ka Allah sesuaikeun jeung wadah urang. Hoyong artos 18 triliun. Lah, hoyong. Teu naon. Ngan kade bisi dibere jauh ngajepruk. Yang tadi bere 18 triliun. Abang ibu teh milangan duit ngapoe. Da sieun kerok, da dina Quran ge aya, jama'a mala wa adada. Jalima lamun dibere rezeki loba sok loba milang. Dibilang we haben tungtungna kumaha? Teu sare 2 bulan. Maot. Da salah. Urang ku Allah dipasihan sesuai jeung wadah. Tinggal Bapak bisa terpertanten anu ayeuna ditarewak teh teh ngajalalep talarik teuing teu sesuai jeung wadah. Raos-raosnya nu tadina bumi ala lagring gar teh kaina mah tungtungna ngagoler dinu 2 meter ka 1 meter. Bari WC lagi gigireun di dieu.
Kabayang ku ibu. Mata hirup matang tarik teh. Sesuai wadah. Entok. Sim kuring lain teh hayang ka selebritis. Aslina ngan itu nak mungeun sakitu we. Mata diararan teh we artis teh. Da itu nak mungeun atuh. Ari sim kuring mah hoyong. Ngan teu sesuai jadi teh salaras. Ustaz cing yakin ka Allah sok doakeun ari geus jadi jodohna mah. Heeh nang teu nyambung cing kitu. Naon sababna wadah bisi teu sesuai. Saurna teh ari selebritis mah Bu wedakna we 13 juta. Lipenna wae 8 juta satengah. Moal ka udag ku khutbah Jumat mah moal. Matak kusim kuring diputus-putuskeun we. Naon sababna? Heuda teu ka udag atuh. Begitu ningali jadwal teh put amplop Jumatan 100.000, badak 13 juta, nya teh bese atuh. Matak huyos. Tah eta maksudna mah urang kan sok kieu sapu cing ya betul yakin harus tapi sesuaikan dengan wadah kita. Sesuaikan dengan wadah kita. Kartos ayeuna mah nah doa can diijabah dan teu aya wadahna sakitu. Urang can siap wadahna. Sesuaikan dengan keinginan Allah. Terakhir yang ketiga, kenapa kita berdoa untuk anak? Untuk menenangkan jiwa. Lamun urang tos ngadoa tenang jiwa urang. Doakeun ke urang teras Bu, urang kali Pak. Kumaha engke we. Da urang mah dianjurkan ku Allah menanam kemudian pelihara kemudian gemuk ku urang kumaha engke we buahan mah kumaha Allah tong maksakeun jeung kudu buahanana entok sok melak apalnya buahan mah kumaha Allah nang ku urang pelak heula engke di mana aya hama ku urang disemprot di mana kurang cai-caian tapi jadi jeung hiteuna buah kumaha Allah tong bujeng-bujeng buah kembang ge cantang tu tiasa urang mah sok maksa Allah biasana budak teh hayang kieu padahal cek Allah teh da kudu jadi kieu tuturkeun ka hoyong Allah ngarah hirup urang bagja. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah tah eta we Ustaz nomor hiji heula nya jadi cing seueur ulah leupas ngadoakeun urang kali insyaallah urang kali urang soleh kayak nomor 2, nomor 3, nomor 4 kayak iraha deui ya, itu aya opat itu kan tadi disewadkeun aya opat ngarah budak hayang soleh hiji tong leupas ngadoakeun 2 naon Ustad engke 3 engke nomor 4 engke nya atuh pan anu disunatan teh loba atuh nya sok bunaros nyeri di sepitan nyeri ngalahirkeun saur ibu teh saur lalaki mah nyeri kene disunatan. Maka saya berkesimpulan nyeri kene di sepitan Pak daripada ngalahirkeun mah. Buktina anu ngalahirkeun aya nu 3, aya nu 4, anu 5. Sok di sunatan aya nu 2 kali. Naon sababna leuwih nyeri eta teh. Matak cing nyaraan ka salaki di sunatanana nyeri aslina. Tah ibu eta nya sok neng mudah-mudahan ini anak yang kedua ya. Oh anak yang pertama ya. Dengan si AA-nya mudah-mudahan ini anak dia berkah luar biasa didoakan oleh semua jamaah yang hadir dan mudah-mudahan rezekinya diganti oleh Allah dan insya Allah biasanya kalau bertemu di awal seperti ini anak ini akan bertemu dengan saya suatu saat mungkin di mana dan dalam keadaan seperti apa karena saya yakin begitu ibu-ibu ge bapak-bapak insya Allah tepang di simkuring mudah-mudahan di dunia ge urang ditepangkeun ku Allah di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Saya kira itu saja ya. Hari ini saya tidak dapat panjang dan insya Allah walaupun sebentar cukup 1 jam tapi mudah-mudahan mewakili dari amal soleh kita semuanya. Kita haturkan doa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma aksir mali wa aksir waladi wa barik bima a'taitani wa atil hayati fi ta'atik wa ahsin amali faghfirli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha'i fid din mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.